A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 73 surat An-Nisa masih dina nyarioskeun siap sayaga nyang harapan musuh. Walain asoba jeung lamun ngeunaan kum kamaraneh naon fadlun karunia kaunggulan menang dina peperangan minallahi ti Allah layaqulanna pasti nangucap manehna kaalam takun kaya can pernah can kungsi bainakum di antara maraneh wa bainahu jeung di antara manehna naon mawaddatun tatali asih omonganna kieu ya laitani tada teuing hadena lamun kaula kuntu aya kaula ma'ahum bareng-bareng sarta maranehna ngilu perang fa'afuzu maka bakal menang kaunggulan oge kaula fauzan azima kana kaunggulan anu gede fal yuqatil maka atuh kudu perang fi sabilillahi di jalan Allah saha alladzina jalma-jalma yashruna anu nukeurkeun ieu jalma-jalma al hayatad dunya kana kahirupan dunya bil akhirati ku kahirupan akhirat nyaeta jalma-jalma mukmin anu ngutamakeun kahirupan akhirat tinimbang kahirupan dunia. Waman jeung sing saha jalma yuqatil anu perang si jalma fi sabilillahi di jalan Allah fayuqtal tuluy gugur eta jalma aw yaghlib atawa unggul eta jalma dina peperangan teh fasaufa nu'ti maka bakal maparinkeun kami hi ka eta jalma ajron azima kana ganjaran anu ageng. Wama jeung kunaon lakum pikeun maraneh la tuqatiluna teu daek perang maraneh fi sabilillahi di jalan Allah wal mustad'afina jeung mela jalma-jalma anu lalemah minar rijali ti pirang-pirang lalaki wanisai jeung ti pirang-pirang awewe wal wildani jeung ti pirang-pirang barudak allazina nyaeta eta teh jalma-jalma yaquluna anu pada ngadua kieu doana Rabbana nun pangeran abdi sadaya akhrij mugi ngaluarkeun Gusti na ka abdi sadaya min hazihil qaryati ti ieu nagri nyaeta kota Mekah au zalimi anu zalim saha ahluha pendudukna kota Mekah waja'al sareng mugi ngajadikeun Gusti lana kanggo abdi sadaya miladunka tisandingan Gusti waliyan wali panyaluuhan waja'al sareng mugi ngajadikeun Gusti lana kanggo abdi sadaya miladunka tisandingan Gusti nasiron anu nulungan allazina amanu ari jalma-jalma anu ariman yuqatiluna pada perang jalma-jalma anu ariman fi sabilillahi di jalan Allah wallazina kafaru jeung ari jalma-jalma kafir eta yuqatiluna pada perang maranehna fi sabilil taguti di jalan togut togut teh nyaeta ma'ubida min dunillah sagala perkara anu disembah salian Allah faqatilu maka kudu merangan maraneh aulia asyaitani kabatur-baturna setan eta inna kaida syaitani sanya-nyana tipu daya setan kana geus kabuktian ieu tipu daya setan teh eta dhaifan lemah. Ayat 77 dugikeun ka ayat 83 surat An-Nisa. Bade nyarioskeun kayaan jalma-jalma munafik dina yang hareupan peperangan. Alam taro nah henteu ningali anjeun, henteu merhatikeun anjeun ilal lazina ka jalma-jalma qila anu diucapkeun lahum kamaranehna. Kufu kudunahan maraneh aidiakum kana deungeun-deungeun maraneh tina peperangan. Ayat ieu nyaritakeun jalma-jalma anu ningalikeun keimananana jeung menta izin perang samemeh aya parentah perang wa aqimu jeung kudu ngadegkeun maraneh as-shalata kana salat wa atu jeung kudu ngadatangkeun maraneh kudu mayar maraneh az-zakata kana zakat falamma kutiba maka sumangsana diwajibkeun alaihim ka maranehna
naon al-qitalu perang, izan tiba-tiba fariqun sagolongan minhum timaranehna jalma-jalma munafik, yakhshauna sieun maranehna annasa ka manusa tegasna sieun ka musuh, ka khasyatillahi seperti sieun ka Allah, au asyada malah leuwih banget naonana khasyatan sieun. Wa qalu jeung ngarucap maranehna, Rabbana nun pangeran abdi sadaya, lima katabta kunaon ngawajibkeun Gusti alaina ka abdi sadaya teh al-qitala kana perang, laula akharta kunaon teu ngahirkeun Gusti, nempokeun Gusti, ngaengkekeun Gusti na ka abdi sadaya tina kewajiban perang, ila ajalin tepikeun kana waktuna ajal, qaribin anu deukeut. Maksudna maranehna menta ditempokeun eta peperangan teh tepikeun ka mangsana datang ajal anu deukeut, waktu hampir ajal. Ul ucapkeun ku anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mata'ud dunya ari kasenengan dunya eta qalilun saeutik sakedeung, wal akhiratu jeung ari akhirat eta khairun leuwih alus liman pikeun jalma ittaqo anu taqwa si jalma, wala tuzlamuna jeung teu dizalim maraneh fatilan saeutik oge. Hartosna yen pahala perang di jalan Allah teu dikurangan saeutik oge. Aina ma takunu di mana wae maraneh aya, yudrik bakal nepungan kum ka maraneh naon al mautu maut. Walau kuntum sanajan aya maraneh fi burujin di jero bentang musyayyadatin anu luhur tur kokoh, wa in tusib jeung lamun ngeunaan hum kamaranehna naon hasanatun kaalusan, yaqulu pada ngucap maranehna hazihi ari ieu kaalusan teh eta min indillahi ti Allah. Wa in tusib jeung lamun ngeunaan hum kamaranehna naon sayiatun kagorengan bala bencana, yaqulu pada ngucap maranehna hazihi ari ieu kagorengan ari ieu bencana teh eta min indika datang ti anjeun Muhammad. Qul ucapkeun ku anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qulun ari sakabehna eta min indillahi datang ti Allah subhanahu wa taala. Fama liha ulail qaumi, maka kunaon itu maranehna kaum nyeta jalma-jalma munafik, layakaduna hampir-hampir henteu maranehna, yafqahuna ngalarti maranehna hadisan kana omongan saeutik oge. Maksudna pelajaran jeung nasehat-nasehat anu dibikeun ke maranehna. Ma naon wae perkara asoba anu ngeunaan ka anjeun min hasanatin tina kaalusan nikmat-nikmat, fa mangka ari hasanah eta minallahi ti Allah. Wa ma jeung naon wae asoba anu ngeunaan ka anjeun min sayyiatin tina kagorengan bala bencana, fa mangka ari sayyi'ah eta min nafsik tina kasalahan anjeun. Wa arsalna jeung ngutus kami ka anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam linnasi pikeun sakumna manusa rasulan jadi rasul. Wa kafa jeung cukup billahi kalawan Allah syahidan anu nyaksian, cukup Allah anu jadi saksi. Waman jeung sing saha jalma yupi anu taat si jalma ar-rasula ka rasul, faqad aba'a maka teman-teman taat eta si jalma Allah ka Allah. Waman jeung sing saha jalma tawalla anu ngabalieur si jalma ngabalieur tina kataatan, fama arsalna maka henteu ngutus kami ka anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihim kamaranehna teh hafizon anu malihara. Hartosna rasul teu tanggung jawab tina sakabeh amal pagawean maranehna jeung teu ngajamin supaya maranehna henteu migawe kesalahan. Wa yaquluna jeung pada ngucap maranehna jalma-jalma munafik, poatun kawajiban kami mah ngan saukur taat,
Fa iza barazu maka tatapina tatkala geus indit maranehna min indika tisandingan anjeun bayata maka ngatur siasat dina waktu penting saha poifatun sagolongan minhum timaranehna jalma-jalma munafik ghaira kana ngieun keputusan sejen allazi taqulu anu geus ngucapkeun eta poifah nyaeta sagolongan timaranehna jalma-jalma munafik. Wallahu jeung ari Allah eta yaktubu nuliskeun Allah ma kana siasat yubayituna anu geus ngatur dina waktu peuting maranehna. Fa'rid maka kudu ngabalir anjeun anhum timaranehna wa tawakkal jeung kudu tawakal anjeun alallahi ka Allah wa kafa jeung cukup billahi ka Allah wakilan anu ngabela. Cukup Allah anu ngabela. Afala yatadabbaruna naha henteu malikirkeun maranehna henteu merhatikeun maranehna Al-Qur'ana kana Qur'an walau kana jeung lamun seteamah kabuktian Al-Qur'an min indi ghairillahi tisalian Allah lawajadu maka tangtu bakal manggihan maranehna fihi dina Qur'an ikhtilafan kana perselisihan kana perbedaan, kana paselingsingan kathiron anu loba. Wa iza jaa jeung di mana datang hum kamaranehna naon amrun urusan maksudna berita minal amni tina masalah keamanan awil khaufi atawa kasieun azau maka ngembar-ngembarkeun maranehna bihi kana eta berita atanapi urusan teh. Walau roddu jeung lamun seteamah mulangkeun maranehna nyerahkeun maranehna hukana eta amrun urusan teh ila rasuli ka rasul wa ila ulil amri jeung ka ulil amri minhum ti antara maranehna maksudna mah tokoh-tokoh sahabat jeung jalma-jalma anu pinter di antara maranehna la alima tangtunya ho manggihan hu kana eta benerna urusan saha allazina jalma-jalma yastambiquna anu nyalidik ieu jalma-jalma hu kana benerna eta urusan minhum timaranehna nyata rasul jeung ulil amri numutkeun mufassirin anu sanes maksadna nyaeta lamun aya hiji kabar berita ngeunaan keamanan kasieun ditepikeun ka rasul jeung ulil amri tangtu rasul jeung ulil amri anu bisa netepkeun kasimpulan atanapi istimbat tina eta kabar berita teh. Walaula fadlullahi jeung lamun setamah daya karunia Allah alaikum kamaraneh wa rahmatuhu jeung rahmatna Allah lattaba'tum tangtu bakal nurut maraneh asyaitona ka setan illa qalilan angin golongan anu saeutik anu teu turut ka setan mah. Ayat 84 tugikeun ka ayat 87 surat An-Nisa bade nyarioskeun kewajiban perang jeung adab-adabna. Faqatil maka kudu perang anjeun fi sabilillahi di jalan Allah. La tukallafu henteu diperdih henteu diberi beban anjeun illa nafsaka angin sadirieun anjeun. Waharib jeung kudu ngeprakeun anjeun maksudna ngobarkeun semangat al mukminina ka jalma-jalma mukmin supaya daek perang. Asa mudah-mudahan saha Allah ayyakuffa yen nyingkahkeun Allah ba'sal ladzina kafaru kana panarajangna jalma-jalma kafir. Wallahu jeung ari Allah eta asyaddu leuwih banget naonana ba'san gagahna wa asyaddu jeung leuwih banget naonana tangkilan siksaanana. Dina ayat ieu parentah perang kedah dilaksanakeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabab nya anjeunna anu dipasihan ieu beban. Ayat ieu hubunganana nyaeta ku sabab aya rasa kahoreang ti kalolobaan urang Madinah supaya ngilu perang bareng-bareng jeung Kangjeng Nabi ka Badar Sugro.
Maka turun ieu ayat merentahkeun supaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mangkat perang sanajan sosoranganan. Man sing saha jalma yashfa' mere syafaat si jalma syafaatan hasanatan kana syafaat anu hade. Syafaat anu hade nyaeta syafaat anu ditujukeun keur mere perlindungan ka jalma-jalma Islam atawa keur ngahindarkeun tina kamadaratan. Yakun tangtu bukti lahu pikeun si jalma naon nasibun bagian ganjaran minha tina syafaatan hasanah. Waman jeung sing saha jalma yashfa' mere syafaat si jalma syafaatan sayyiatan kana syafaat anu goreng. Syafaat anu goreng teh nyaeta sabalikna syafaat anu hade. Yakun tangtu kabuktian lahu pikeun si jalma naon kiflun nanggung sebagian dosa minha tina syafaatan sayyiatan. Wa kana jeung kabuktian saha Allahu Allah ala kulli syai'in kana saban-saban perkara eta muqita anu maha kawasa. Wa idza huyyitum jeung di mana dihormat maraneh bitahiyatin ku hiji penghormatan fahayu mangka kudu malas maraneh bi ahsana kalawan anu leuwih hade minha tina eta penghormatan. Auruddu atawa ngabalikeun deui maraneh ha kana eta penghormatan kalawan penghormatan anu sarupa. Penghormatan dina Islam nyaeta ku ngucapkeun assalamu alaikum. Innallaha sa'nyana Allah kana kabuktian Allah ala kulli syai'in kana saban-saban perkara eta hasiban anu ngabalitungkeun. Allahu ari Allah eta la ilaha henteu aya di pangeran anu wajib diibadahan illa huwa angin anjeunna nyaeta Allah. La yajma'anna bener-bener bakal ngumpulkeun temenan Allah kum kamaraneh ila yaumil qiyamati tepikeun ka poe kiamah. Pasti Allah bakal ngumpulkeun maraneh dina poe kiamah. La raiba henteu aya kemangmangan fihi dina eta poe kiamah. Waman jeung saha jalmana asdaqu anu leuwih bener minallahi tibatan Allah naonana hadisan omonganana. Ayat 88 dugikeun ka ayat 81 surat An-Nisa bade nyarioskeun cara nyang hareupan jalma-jalma munafik. Fama maka kunaon lakum kamaraneh fil munafiqina dina nyang hareupan jalma-jalma munafik fi'ataini terpecah jadi dua golongan. Maksudna dua golongan di dieu nyata golongan kahiji jalma-jalma mukmin anu ngabela jalma-jalma munafik. Golongan kedua nyata jalma-jalma mukmin anu ngamusuh jalma-jalma munafik. Wallahu jeung padahal ari Allah eta arkasa ngabalikeun Allahum kamaranehna jalma-jalma munafik kana kakafiran bima kusabab perkara kasabu anu geus ngusahakeun maranehna. Aturiduna nah ngamaksud maraneh antah tadu kana yen mere hidayah mere pituduh man ka jalma Allah anu geus nyasarkeun saha Allah. Nah maraneh teh ngamaksud mere pituduh ka jalma anu geus disasarkeun ku Allah. Waman jeung sing saha jalma yublil nyasarkeun saha Allah. Falan tajida mangka moal manggihan lahu keur si jalma sabilan kana jalan keur meunang pituduh. Waddu mikahayang maranehna jalma-jalma munafik lau takfuruna lamun jadi kafir maraneh kama kaya barang kafaru anu geus jadi kafir maranehna. Fatakunu tuluy kabuktian maraneh eta sawaan sarua pada jadi kafir. Fala tattakhidhu maka ulah ngajadikeun maraneh minhum ti maranehna jalma-jalma munafik teh auliaa jadi pamimpin-pamimpin hatta yuhajiru sehingga pada hijrah maranehna fi sabilillahi di jalan Allah. Fa in tawallau
maka lamun ngabalir maranehna jalma-jalma munafik, fakhudh maka kudu nawan maraneh hum ka maranehna. Hartina jalma-jalma munafik kudu ditawan. Waqtulu jeung kudu ngabunuh maraneh hum ka maranehna. Haitsu wajadtumu sakira-kira manggihan maraneh hum ka maranehna. Wala tattakhidhu jeung ulah ngajadikeun maraneh minhum ti maranehna jalma-jalma munafik waliyan jadi pamimpin. Wala jeung oge ulah nasiron jadi anu nulungan. Diriwayatkeun yen sababaraha urang Arab datang ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Maranehna arasep Islam, tuluy maranehna kaserang panyakit demam Madinah. Kusabab kitu maranehna baralik deui kana kakafiran, tuluy kaluar ti Madinah. Tuluy maranehna papanggih jeung sahabat Nabi. Teras sahabat naroskeun sabab-sababna non sababna maranehna ninggalkeun Madinah. Maranehna nerangkeun yen maranehna kaserang panyakit demam Madinah. Sahabat-sahabat nyarios, kunaon maraneh henteu nyokot pelajaran contoh anu hade ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dina masalah ieu, maka sahabat-sahabat kabagi dua golongan. Sagolongan sahabat aya anu ngabogaan pendapat yen maranehna teh geus jadi munafik. Sagolongan sahabat deui berpendapat yen maranehna teh masih dina kaayaan Islam. Tuluy weh turun ayat ieu anu eusina negor kaum muslimin kunaon jadi dua golongan. Jeung marentahkeun supaya sababaraha urang Arab eta ditawan jeung dibunuh lamun maranehna henteu daek hijrah ka Madinah. Kusabab maranehna geus disaruakeun jeung kaum musyrikin anu sejen. Illal ladzina angin jalma-jalma yasiluna anu nepungan ieu jalma-jalma ila qaumin ka kaum. Hartina menta perlindungan ka hiji kaum. Bainakum anu eta tetep di antara maraneh wa bainahum jeung di antara eta kaum mitsaqun ari aya tatali pasini nyaeta perjanjian damai. Ieu kalimah dina ieu ayat jadi dasar ayana suaka perlindungan. Auja'u atawa datang maranehna kum ka maraneh hasirat bari galimir naon suduruhum hate-hate maranehna ayu qatilu kana yen merangan maranehna kum ka maraneh ayu qatilu atawa merangan maranehna qaumahum ka qaum maranehna. Hartina teu memihak jeung geus ngayakeun hubungan jeung kaum muslimin. Walau sya jeung padahal lamun ngersakeun saha Allah lasallapo kang tu bakal mereka kuatan Allahum kamaranehna alaikum keur ngalawan maraneh. Falaqatalu tuluy weh pasti bakal merangan maranehna kum kamaraneh. Fa in i'tazalu tuluy lamun ninggalkeun maranehna ngantep maranehna kum kamaraneh. Falam yuqatilu tuluy teu merangan maranehna kum kamaraneh. Wa alqau malah nawaran maranehna ilaikum kamaraneh assalama kana karepeh rapihan perdamaian maksudna mah serah bongkokan. Fama ja'ala maka teu ngajadikeun saha Allah lakum kamaraneh alaihim kamaranehna sabilan kana jalan. Maksudna mah Allah teu mere jalan kamaraneh keur nawan atawa ngabunuh maranehna.